di warung. Eh teh, buat urana ke mana nungaran mau pate apa nama sorangan? Tadi mah bareng terus kayak acara nggak ada. Ulah sabar bae, bo. Saya kudu sadar. Kudu gegeran ke, santai tapi pasti. Mending lamun santai tapi pasti. Coba sia, lamun ujung-ujung na menangkan nyeri kumaha, bo. Bah, menengan kena ngojek saya jeung aing. Mana jelema beunghar si leumpang. Tu jelema beunghar ka sukua. Alhamdulillah karak beres teh beres imah. Ih, ye kieu teh aing hirup. Asa teu berguna ieu hirup bar ngabring teu puguh. Apa mah isin, pajar batur mah jelema teh jelas aing. Hey, Pikri, sian teh cara biasana, biasana ge happy bae. Ganeng sian op lah, aing keur galau. Hah, emang sia bisa galau? Aing mah lain galau ku awewe ya, jadi aing mah galau ku jelema. Hei, emang awe lain jelema? Ganeng lah, dieur aing mah. Emang sia kunaon kitu? Aing hirup asa teu berguna, gawe henteu. Sudah nolong tujuan. Maknya sih terbuka tujuan hirup. Ayah sih sebenarnya mah aing tiba heulang jadi artis. Eh, sia lamun ngimpi ulah luhur-luhur. Eh, sotam ununya honop nasib jelema mah. Atuh sia coba jadi-jadi artis YouTube ayah aing jadi artis mah. Sayang sih sebenarnya mah, tapi aing izin. Ulah pik berat biar aing aja. Eh, sotam sia mah loba nonton dalan meureun. Karena nopi dikucak kopi nayu. Karena nopi standar beli kopi nayu. Saya tan dagang kopi ganeng amat gen. Nopi. Emang kuara dagang kopi mending gua gerowokan. Aing mang aja gua gerowokan gen jero imas na kalau luar na mulik kopi aing yo. Gede laga dagang kopi doang ge. Tanyahon, siapa yang mau dagang kopi ge maju? Hah, nuk itu maju, nomor ge ewe. Mau ngerti siapa? Siapa yang tengah ngerti mah? Jung, tangan siapa? Tukang kopi nulpang na mundur, pusi kabe ge meraju lain malundur. Aduh, batur mah aruli, jema baturana. Iya mah boro-boro ulin. Iya, resiko jadi bungsu paling manis teh. Wow. Awas sahuluan, jelma bengar, parelit. Pak. Kabelaan lalumpang. Bisa, saya rek ojek mal ke aing. Mal, mang, aing mah rek balik beres ima. Manya, saya mendek berkemah si sorangan baik. Karak ingat, sorangan memang ima bolot. Oh, kemahan rek jengkolot. Oh, jaburak awalnya mah ulah sok kemah so soranganan, siun. Terus gerak kali itu mah, abis di baledo. Oh, benar, ke rumah bedok, jeng jaga-jaga. Eh, mang, aing mah sebenernya cager. Pak. Sing balager, ge. Bawa bae bedog mah jeung jaga-jaga, pantanya wae teh jelema mah. Ih, meni sulit ngomong jeung bolot mah. Tu lain ngomong ti tadi eta boga duit mah. Ulah ngomong kadik kaditu, jangan ge moal maksa. Cocok di tempat mungkin tadi manis di dia. Duh, kadang menggerete kayak tapi kanu jelema bobogohan da angge sapiring kuduan aing dua piring ku sarangan eta ge angkene. Bo, mae sinopo rek lanjut bae. Lanjut aing mah mal aya kata ngeluh. Saya mengurag-urag beti baheula tapi dia pernah ditembak. Coba ku jajal tembak. Atuh modar anak batu rada ditembak mah. Maksud aing mah bo, ungkapkeun perasaan sia. Puguh aing teh nyao carana. Prek-prek bo ku sia indung sukuna. Ulah lalagaan sia, aing mah serius. Sia geus siap can bo. Pak. Siap aing mah, duit loba. Bo, asa geus siap mah, rangkeun ka indung bapana, ka imahna. Heuh nya geus. Atuh lah, ulah dudag-dudag di buruan bae, doang hayam bae. Terus sieun ka mana? Ka mana bae lah aing mah. Sinopa mah sotam, aing boga kahayang, lain menyen semangat, malah nyinseunan. Ganeng sepi kri, suara teu naheun ge, sosoan hayang lagu. Aing nyao sia efek teu meunang penumpang acapra. Lain kitu, lagu mapai jalan satapak mah.
sotam, tukang ojek gaya 10 doang siap, be. Salah teres kabe. Tak, karak kita ngenangan, ke. Kadang ngenang, ngenangan. Ayo bener mah, ngalaguna. sayang, arek ke mana? Ngomong non sia bia, sakali dia ngomong kita di balai dokus, sendal sekuai. Bra, garak-garak, nop. Jangken, manis na leungit. Tah ngomong jeng batu. Eh, batu, saya daek bae dibawa ka dia. Karesel ayah awas sinopa mah ayah-ayah cerewet. Kan sih sorangan baik kan? Eka buka sibuk anak kemana? Siap ternyata gitu, nges 2 episode awas. Kemana gitu si Eta? Cenah mah ayah urusan, ternyata urusan non buah. Oh gitu. Yuk kararopi dikucak, dikucak kopi na yuk. Kararopi, kararopi dikucak. Eh, siap beli kopi mual. Buka sian hideung sia ge lebet nginum kopi juga na. Aing ngomong teu pikirukeun sia dong babaturan sia bae bie. Sah baturan aing. Sinopa teh ya babaturan sia pan. Emang sia manggi sinopa? Bie kene mah jeung aing sungsereng. Sungsereng kunaon? Tu eta doang sia ngacoblak bae melinto. Pikirukeun. Eh, Gus. Dia mah ngebohongan aing. Aing kalah dikeceburkan. Si adai buat topoh rantai. Nggak kesorangan. Bang. Enggak, ulah kudu hampuraan. Dupan si emang gesenek musim kendai baik. Atuh ngomong, ayah yang ngising mah gitu. Ulah ngomong aing nanti kecebur. Aing ngomong jangan selina rusak mah. Bang. Lebok, nah. Gara-gara ngarujak tengah jakan aing. Yuhan, eta ainu daek ngojek jeng nu bolot. Pancik aing gak kade stres. Oh gawe aing, kudu stres ku cinta. Sia dahar can. Tayang dang aing malah. Gera dahar heula sia supaya kuat menghadapi kenyataan. Gera mabur lah sia balik, ulah nyerah man aing. Arek ieu ge. Hei kakabehan, mun bogoh ka awewe, ulah ngeluh, perjuangkeun doang aing, emboyo. Alhamdulillah karak beberes. Karak beres. Hei Pikri, pansian sok. Action. Karak kopi na yuk, kopi, kopi di kucing. Boy, mang, kuhara ganteng. Action. Action. Tumodar tembak. Action. Ngomong nansia bia, sakai dia ngomong gitu bayi doku. Action. Siap membuka kabogo. Action. Kakabehan, mun kabogo. Action. Kakabehan, membuka kabogo awewe. Action. Kabogo.